Anjay. Ke urang rek ngopi heula euy ka dinya tah. Eh, atuh ari sia rek ngopi ka mana? Eta di warung Bodarmi sakedeung. Eh, heuh juga tuh rek ngopi di luar mah, tapi lamun rek justru di imah heuh. Naha? Di luar mah bisa expire. Eh, sorry, heuh, steril goblok. Bisa anjing. Eh, mana bayar hutang tuh kontrakan can mayar bal? Can boga, Pak. Lain can boga, pokoknya mah poe ayeuna detik ayeuna jam ayeuna kudu dibayar. Can boga ada 500 ribu mah, lamun 200 ribu mah aya. Tapi Pak, plus Bapak nu kabobogaan teh daek teu? Ah, nu bener sia teh. Bener Pak, tapi lunasnya. Oh, sok bae aing malah kagok. Anjing, tukang bakso emosian kieu euy. Lada. Kalem mang ulah emosi mang ah. Nyawa. Teu emosi henteu. Aduh, emosi ya nu meulina de peupeuleukeuk wae. Aing atuh. Heuh da lila. Ih, Heuh lila kan deh. hasem nu kamari. Heuh cek aing oge naon da teu teu beunang wartosan sia mah. Tuh dengekeun tah heuh. Cigana emang ngajak digulingkeun ieu mah rodana. Ari-ari digulingkeun kok Bae bi ulah mayar bi ulah mayar. Ngarah aing mantap teu mawa barang bawa. Dah heuh nya mang. Kalem heuh mang. Euy eta memalna ge euy. Edan euy baso euy. Anjing sabubrugan kieu euy. Murah anjing. Kuman teh. Goceng itu sakit teh. Mana ya? Oh, 1500. 1500 Goceng murah. Sabarahan? 25. Anjay. Anjay. Le, Naon sia? maneh apal teu le? Apal naon? Eta tetangga teh nu di dinya. Ku naon kitu? Panona teu bisa ningali sia. Aduh, pedah naon ku naon kitu? Heeh, pedah kenal potna gandeng tak kos maneh. Ah, oh hubungan goblok sia mah. Ngos anjing ah, aing teh heula anjing ah. Ayo, go, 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 Sia kebalik goblok. Gandeng goblok ke warga aing nyarekan sia mungkin boga motor mah nyicil anjing sombong kieu. Kumaha aing sia teh goblok motor-motor aing sia nu riweuh. Lain riweuh anjing mikir sia teh make otak. Oh, nya mikir mah make otak kali sia. Ya mah nya make dengkul heuing ieu motor aing anjing sok loba gagayaan sia mah. Oh, anjing goblok. Hampura warga. Anjay. Le, Naon? kumaha hubungan urang teh dituluykeun moal? Ah. Moal cepon ah. Naha? Urang mah hubungan jeung maneh mah euy balikna sok membaluka anjing. Eh, hari maneh? Ya tingali ye celana urang dipolosotkeun. Pasti moal ngeunah. Ayo geura le. Embung cepon. Ayo buru. Embung. Ayo ngeunah sia teh. Embung cepon. Tingali pokona mah seungit sia. Ayo tuh cepon aya setengah Ayo. Cepon. Naon? Mangpung eueuh sasaha urang euy hayang nangkep cepon euy. Entong atuh le. Ah, terus saeutik cepon urang hayang nangkep maneh bae nya. Entong sia teh da lain muhrim. Ah, awe mah sok pura-pura goblok. Pura-pura naon dari maneh? Aing mah apa cepon, nah jero hate cepon pasti ngomong. Ngomong naon? Kodok momok aing, kodok momok aing Ah, ya. sia teh nyahoana teuing goblok. Oh, paranormal we. Heh goblok. Eta cangcut tinggaleun anjing nu sia. Anjing ari sia pengen aing neneangan ieu teh cangcut kemerdekaan goblok. Eh, jadi pamajikan aing ngadat sia teh matak sing rapi nyimpen cangcut teh mun geus main teh jadol.